Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji sinareng syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Wirehna dina dinten ieu urang alhamdulillah tiasa riung mumpulung oge tiasa tepang dina acara perkuliahan sejarah Indonesia masa kolonial. Sakumaha kauninga dinten ayeuna urang baris ngupingkeun sawala atanapi presentasi ti 5 mahasiswa anu tos dijadwal nyaeta masing-masing Afrizal Arif, teras baris disusul ku Indri Rahmadianti, teras ku Anissa Ambarnis, teras ku Fikri Al-Ghifari, pamungkas ku Wahyu M. Ramdhani. Mangga ayeuna urang sami-sami kupingkeun presentasi ti masing-masing mahasiswa anu nembe disebatkeun ku simkuring. Afrizal Arif, mangga waktosna 5 dugi ka 10 menit ngawitan ti ayeuna. Hatur nuhun Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afrizal Arif. Di sini saya akan mempresentasikan topik saya mengenai kekuasaan Inggris di Jawa dari tahun 1816 hingga 1816. Selanjutnya, jadi struktur pembahasan di sini adalah latar belakang, metode pembahasan, dan kesimpulan. Selanjutnya. Nah, latar belakang ini pada awalnya sebenarnya menyangkut pada situasi Eropa ketika pecah karena adanya ekspedisi Prancis oleh Napoleon Bonaparte, sehingga Belanda pada saat itu yang merupakan VOC yang menduduki sebagian wilayah Nusantara pada saat itu diduduki oleh Prancis, sehingga kekuasaan wilayah-wilayah di Nusantara dari Belanda pindah ke tangan Prancis. Nah, oleh karena itu pada tahun 1797 William Pitt the Younger, seorang perdana menteri Inggris, mendesak untuk melakukan ekspedisi ke Jawa. Nah, hal ini dilakukan diutus oleh beberapa jenderal maupun beberapa tentara untuk melakukan penaklukan Jawa. Jadi secara bertahap gitu, hanya belum mencapai ke titik Pulau Jawanya. Nah, puncaknya pada tanggal 11 Juni 1811 ekspedisi Inggris ke Jawa dari Malaka ke Jawa di bawah pimpinan Sir Samuel Smoothy, Lord Minto, dan Raffles ikut mendampinginya. Lalu pada tanggal 3 Agustus 1811 ekspedisi Inggris India tiba di Batavia, mendarat di Cilincing di sekitar utara Jakarta pada saat ini untuk memulai penyerangan ke Batavia, dikarenakan Cilincing ini tidak terlalu diawasi ketat oleh tentara Belanda Prancis. Nah, pasukan Prancis Belanda dipimpin oleh J.I. Jensen mulai mundur dari Mr. Cornelis, namun pada tanggal 25-26 Agustus 1811 terjadi serangan mendadak yang dipimpin oleh Smoothy ke Mr. Cornelis, sehingga Jensen bersama pasukan kecilnya melarikan diri ke Semarang. Nah, dikarenakan penyerangan Batavia berhasil, Lord Minto mengumumkan berdirinya pemerintahan Inggris di Jawa pada tanggal 26 Agustus 1811. Selanjutnya. Nah, dengan berdirinya pemerintahan Inggris di Jawa, otomatis kekuasaan Prancis mulai memudar ya. Pada tanggal 11 September 1811, Lord Minto menyatakan penggabungan Jawa dan koloninya kepada East India Company dan mengangkat Raffles menjadi Letnan Gubernur di Jawa. Nah, setelah pengangkatan Raffles ini hingga akhir kekuasaan Prancis di Jawa ini pada tanggal 18 September 1811, Jensen menyerah di Tuntang di sekitar Salatiga dan menandatangani perjanjian bernama Tuntang yang menyerahkan seluruh Pulau Jawa menjadi milik Inggris, sehingga pasukan Inggris menangkapnya sebagai tawanan dan mengakhiri kekuasaan Prancis di Jawa. Selanjutnya. Nah,
Metode yang digunakan ini yakni studi kepustakaan, yakni mengumpulkan informasi data dan dengan bantuan informasi dan data berbagai macam material yang ada di perpustakaan atau tempat lainnya seperti dokumen, buku, majalah, kisah-kisah sejarah dan sebagainya. Selanjutnya. Nah, pembahasannya ada 3, yakni kebijakan-kebijakan pemerintah Inggris di Jawa, dampak adanya pemerintah Inggris di Jawa, dan akhir kekuasaan pemerintah Inggris di Jawa. Selanjutnya. Nah, pada kebijakan yang pertama, yakni dari pemerintahan, yakni membagi Pulau Jawa menjadi 16 keresidenan, yakni Banten, Buitenzorg, Batavia, Karawang, Cirebon, Priangan, Banyumas, Besuki, Kedu, Madiun, Pati, Rembang, Semarang, Banyuwangi, Pasuruan, dan Pekalongan. Ditambah dengan Yogyakarta dan Surakarta karena statusnya mancanegara atau di luar wilayah keresidenan. Nah, setiap keresidenan ini dipimpin oleh residen yang dibantu oleh asisten residen. Nah, setiap residen sendiri dipecah menjadi beberapa kabupaten yang dipimpin oleh bupati. Lalu yang kedua adanya perubahan pemerintahan yang bersifat tradisional dan feodalis menjadi modern. Jadi bersifat tradisionalis itu dipimpin oleh seorang pemimpin lokal yang turun-temurun sehingga pada masa Raffles ditentukan berdasarkan keresidenan atau pemimpinnya dipimpin oleh residen. Lalu pemerintahan tidak langsung atau indirect rule ditetapkan karena penduduk diperintah melalui perantara yaitu kepala-kepala lokal. Jadi pemerintahan residen ini tidak langsung, jadi tidak berpaku pada pusat, melainkan dilimpahkan kepada keresidenan ataupun kepala-kepala lokal lainnya. Lalu kepala-kepala lokal direduksi atau dikurangi tugasnya yang hanya bertugas sebagai pegawai pemerintahan, bukan pemungut pajak. Selanjutnya. Jadi pada sistem sosial budaya ini ada penghapusan sistem perbudakan, yakni pelarangan pertunjukan kekerasan atau disebut juga rampok macan, yakni pertunjukan para terhukum diadu dengan macan di Volksstenden atau di alun-alun. Lalu menghidupkan kembali Batavia Society of Arts and Science yang sudah sekarat, jadi menghidupkan kembali suatu organisasi atau suatu badan di bidang kebudayaan maupun seni gitu. Lalu ya yang terakhir itu penulisan History of Java oleh Raffles yang membuat berbagai adat istiadat dan informasi mengenai Jawa. Selanjutnya. Lalu pada bidang ekonomi menghapuskan kebijakan kerja paksa dengan digantikan oleh sistem sewa tanah atau Ländliche Stelsel, yakni yang memperhatikan 3, yakni penyelenggaraan suatu sistem pemerintahan atas dasar modern. Jadi suatu pemimpin lokal tidak berhak lagi untuk menjadikan sumber penghasilan tanah itu, sehingga hanya dihilangkan gitu statusnya. Terus yang kedua pelaksanaan pemungutan sistem sewa tanah. Terus yang ketiga penanaman dagangan untuk diekspor. Jadi sistem sewa tanah ini selain itu ditanami tanaman ekspor yang bernilai tinggi untuk diekspor ke Eropa. Terus yang kedua adanya mempertahankan sistem tanam paksa kopi atau Priangan Stelsel yang memberikan keuntungan besar dikarenakan kopi pada masa itu merupakan nilai ekspornya lumayan besar gitu. Lalu yang terakhir adanya upaya reformasi pajak. Selanjutnya. Nah, dampak adanya pemerintah Inggris di Jawa ini adalah sistem tradisional dianggap tidak tepat diterapkan dihapus dengan sistem modern. Jadi sistem tradisional yang tidak tepat ini yang melawan dengan istilahnya hak asasi manusia gitu seperti perbudakan tadi ataupun yang rampok macan ini dihapuskan karena tidak sesuai dengan kemanusiaan. Terus yang kedua ini penurunan status kedudukan kerajaan-kerajaan lokal di Jawa. Jadi pemerintahan Inggris itu ingin menurunkan status kerajaan lokal di Jawa ini tidak sebagai kekuasaan yang merdeka, tetapi hanya di bawah pemerintahan Inggris saja seperti Cirebon, Banten itu hanya diberi upah saja, jadi tidak memiliki kekuasaan wilayah yang sah gitu. Terus yang ketiga ini perubahan sistem ekonomi di Jawa yang mengutamakan penghasilan dari sewa tanah. Selanjutnya. Nah, pada masa pemerintahan Inggris ini ada suatu peristiwa besar yang menimpa
di Jawa, yakni peristiwa Geger Sepahi atau Perang Sepoy, yakni pada mulanya ini Sultan Hamengkubuwono II pada masa saat itu tidak mau tunduk pada Inggris karena memang dia anti kolonial dan sebelumnya terhadap Prancis pun dia anti. Lalu sehingga terjadi, selain itu ada terjadi internal kerajaan, yakni dalam perebutan kekuasaan, sehingga pada April 1812 Raffles menerima korespondensi rahasia antar keraton oleh Notokusumo. Notokusumo ini anak dari HB1, jadi kayak seperti adik saudara kandungnya HB2. Nah, dan putra mahkota itu anaknya dari HB2 yang menjadi calon dari HB3. Nah, sehingga memerintahkan Crawford membuka negosiasi dengan putra mahkota dan menjamin tahta Jogja jika Inggris berhasil menyerang keraton. Nah, Oke, Afrizal, waktu Anda sudah habis. Silakan di close share screen-nya untuk memberi kesempatan pada yang lain. Baik, Pak. Waktu mangga salajengna baris disambung ku Indri Rahmadianti. Indri, waktosna sami 5 dugi ka 10 menit, mangga ngawitan ti ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Indri Rahmadianti. Di sini saya akan mempresentasikan tentang perlawanan Pattimura terhadap kolonialisme Belanda pada tahun 1817. Gimana ini? Adapun beberapa pokok pembahasan yang akan dibahas dalam presentasi kali ini. Yang pertama, Kapitan Pattimura atau Thomas Matulesi. Yang kedua, latar belakang perlawanan Pattimura terhadap Belanda. Yang ketiga, proses berlangsungnya perlawanan Pattimura terhadap Belanda. Yang terakhir, adanya akhir dari perlawanan Pattimura terhadap Belanda. Metode yang digunakan oleh saya adalah studi kepustakaan. Studi kepustakaan ini merupakan metode pengumpulan data dengan melakukan kajian yang komprehensif terhadap literatur-literatur yang relevan dengan masalah yang dikaji. Kapitan Pattimura atau Thomas Matulesi. Thomas Matulesi lahir di Saparua, Maluku pada tanggal 8 Juni 1783, merupakan salah satu pejuang dalam melawan kolonialisme Belanda di Maluku. Sebelum kembalinya Belanda ke Maluku, Pattimura pernah mengikuti pendidikan militer saat Inggris berkuasa di Maluku hingga ia memperoleh pangkat sersan mayor. Pada tanggal 14 Mei 1817, seluruh rakyat Saparua bersumpah setia dan mengangkat Thomas Matulesi sebagai Kapitan Pattimura untuk melakukan pemberontakan terhadap Belanda. Adapun latar belakang dari perlawanan Pattimura terhadap Belanda. Yang pertama, adanya perpindahan kekuasaan dari tangan Inggris ke Belanda. Pergolakan yang terjadi di Saparua pada tahun 1817 tidak terlepas dari adanya pergantian kekuasaan dari tangan Inggris kepada pemerintahan kolonialisme Belanda. Dari perubahan tersebut menyebabkan berbagai perubahan kebijakan dan peraturan yang berlaku. Peraturan baru yang diberlakukan oleh Belanda sangat berbeda dengan peraturan yang berlaku pada masa kekuasaan Inggris, di mana pemerintahan Inggris lebih lunak kepada masyarakat Maluku. Lalu yang kedua, adanya penyelewengan yang dilakukan oleh pihak Belanda kepada rakyat Maluku. Penyelewengan tersebut antara lain adalah dikeluarkannya kebijakan-kebijakan yang merugikan rakyat Maluku sehingga menimbulkan kebencian yang besar terhadap dari masyarakat. Lalu yang kedua, adanya sirkulasi uang kertas, di mana pada masa VOC, masyarakat dituntut untuk membeli segala kebutuhan di gudang Belanda menggunakan uang logam. Nah, sedangkan masyarakat pada saat itu hanya memiliki uang kertas dari hasil penjualan cengkeh. Apabila masyarakat membayar dengan uang kertas, pegawai residen tidak akan menerimanya. Jadi hal tersebut itu sangat menyulitkan masyarakat. Lalu yang ketiga ini ada residen dan para pegawai Belanda sangat keras dan tidak bijaksana. Terlihat dari kewajiban-kewajiban yang harus dipatuhi oleh rakyat seperti pemaksaan pembuatan garam dan ikan asin untuk kapal Belanda dengan bayaran yang tidak sepadan. Dan juga adanya kerja rodi dan penarikan pajak kepada rakyat. Dan jika rakyat tidak membayar secara tepat waktu akan dihukum cambuk. Lalu pemerintahan Belanda juga menerapkan penyederhanaan sistem pendidikan dengan menghapuskan sekolah-sekolah desa dan dipusatkan di satu sekolah yang bertujuan untuk menghemat uang negara. Lalu residen seringkali menjatuhkan vonis dan menghukum sendiri orang-orang yang bersalah tanpa memeriksa dengan teliti dan adil. Di sini juga saya buat perbedaan kebijakan antara Inggris dan Belanda di Maluku. Jika pemerintahan Inggris berusaha melakukan pendekatan dengan penguasa lokal dan melakukan serangkaian perbaikan seperti keharusan melakukan pelayaran hongi di Peringan, dengan tanda lain apa sih masyarakat
lebih bebas untuk melakukan perdagangan, dan juga pemerintahan Inggris juga membayarkan gaji guru yang sudah lama tidak dibayarkan oleh pemerintahan Belanda sebelumnya. Sedangkan pemerintahan Belanda datang dan memberlakukan serangkaian perubahan kebijakan yang memberatkan rakyat. Di antaranya adalah pelarangan perdagangan bebas, kerja rodi, dan menerapkan pajak kepada masyarakat. Nah, dari hal tersebutlah yang menyebabkan kebencian dari masyarakat Maluku kepada pemerintahan Belanda, sehingga mereka merencanakan untuk melakukan pemberontakan. Lalu ada proses berlangsungnya perlawanan Patimura terhadap Belanda. Nah, di sini saya membaginya ke dalam 3 fase ya. Yang pertama itu adalah fase perencanaan, dimulai dari tanggal 3 Mei tahun 1817, di mana rapat pertama diadakan di Hutan Saniri, lalu menghasilkan beberapa keputusan seperti menyerang benteng Dürstedt, membunuh semua orang Belanda dalam benteng, lalu dilanjutkan pada tanggal 9 Mei, dilangsungkan rapat kedua yang dipimpin oleh Thomas Matulesi dengan menghasilkan beberapa keputusan, diantaranya menghukum 2 orang, yaitu Patih Negeri Haria dan Raja Sirisori Sinai. Lalu tanggal 14 Mei, rapat ini dihadiri oleh beberapa rakyat dari berbagai daerah dan menghasilkan keputusan dan menghasilkan kebulatan tekad dari masyarakat untuk membebaskan seluruh rakyat dari penjajahan. Lalu mereka berencana untuk menyerang benteng Dürstedt yang merupakan lambang dari kolonialisasi Belanda. Lalu pada tanggal 26 Mei, ini merupakan sebuah puncaknya dalam rapat-rapat sebelumnya, karena dalam musyawarah ini itu menghasilkan sebuah pernyataan yang dikenal dengan Proklamasi Haria, serta pengukuhan Thomas Matulesi sebagai Kapiten Panglima Perang dengan gelar Patimura. Lalu yang kedua, ini dari yang telah direncanakan tersebut sudah mulai dilaksanakan ya pemberontakannya. Dimulai dari tanggal 10 Juni, dilakukan perundingan dengan Kapten Overbroad dan kawan-kawannya di Hotawano. Namun mengalami kegagalan juga ya, belum bisa damai gitu, tuntutan rakyat tidak dipenuhi. Lalu pada tanggal 16 Juni, Patimura mengadakan penyerangan langsung ke dalam benteng. Vandenberg sudah mengibarkan bendera putih, tetapi rakyat tidak mempedulikannya dan terus menyerang, hingga akhirnya benteng Dürstedt berhasil direbut. Lalu pada tanggal 20 Juni, setelah benteng Dürstedt berhasil direbut oleh para pejuang, pasukan BC datang dari Ambon, lalu berhasil dihadang oleh pasukan Patimura, di mana pasukan BC terdesak dan mengalami kekalahan. Ini itu adalah kekalahan di pihak Belanda yang kedua. Lalu pada tanggal 14 Juli, diadakan perundingan antara Belanda dan pimpinan negeri di Hatawano. Serangkaian perundingan dilakukan namun mengalami kegagalan. Nah, di sini tuh para pejuang tuh sudah mulai mengalami kekalahan ya, karena Belanda juga mereka sudah melakukan strategi lain gitu untuk merebut kembali benteng Dürstedt itu. Salah satunya adalah politik Davide de Tempera. Lalu dimulai dari tanggal 21 Juli, pasukan Belanda berhasil membumi hanguskan Hatawano. Pasukan De Groot menyiapkan pasukannya untuk merebut benteng Dürstedt dengan persiapan yang memadai. Lalu dari tanggal 2 sampai 3 Agustus, pasukan Belanda memperkuat benteng Dürstedt yang telah dikosongkan dengan adanya pemasangan meriam dan ranjau. Pada saat yang sama terjadi pergolakan di luar Saparua dan menyebabkan kekuatan para pejuang terpecah belah. Dan pada tanggal 11 November, Kapiten Patimura dan kawan-kawannya berhasil ditangkap. Lalu mereka ditahan di kapal Everstein. Nah, untuk diangkut ke Ambon. Nah, sepanjang perjalanan sebelum divonis hukumannya, Kapiten Patimura telah dibujuk oleh pihak Belanda untuk mengakui kesalahannya dan takluk, namun ia menolaknya. Hingga akhir dari perlawanan Patimura terhadap Belanda ini, kan pasukan Patimura akhirnya terdesak. Benteng Dürstedt berhasil jatuh ke tangan Belanda. Satu demi satu teman-teman seperjuangan Patimura tertangkap. Lalu pada tanggal 16 Desember 1817, 4 pahlawan yakni Thomas Matulesi, Antoni Ribok, Philip Tatumahina, dan Said Perintah digiring ke tempat hukuman di lapangan depan benteng Victoria. Sebelum kematiannya, Patimura mengucapkan kalimat terakhirnya, Patimura tua boleh dihancurkan, tapi sekali waktu kelak Patimura muda akan bangkit. Nah, hal tersebut bisa dibilang sangat benar ya, karena bisa menginspirasi juga, perjuangan tersebut menginspirasi masyarakat hingga saat ini, dan juga ada perlawanan selanjutnya yang terjadi pada tahun 1829. Nah, sisa pejuang yang tertangkap dibawa ke Pulau Jawa untuk dipekerjakan secara paksa di perkebunan kopi. Salah satunya adalah Christina Marta Tiahahu. Lalu kesimpulan dari presentasi kali ini,
Setelah perpindahan kekuasaan dari Inggris ke Belanda, masyarakat Maluku mengalami penderitaan akibat pemerintahan Belanda yang sewenang-wenangnya. Akibatnya, rakyat merencanakan perlawanan terhadap kolonialisme Belanda. Thomas Matulesi dipilih sebagai seorang pemimpin dari gerakan ini dengan gelar Kapitan Patimura. Walaupun perjuangannya berujung kegagalan, namun semangat Patimura dan kawan-kawannya menginspirasi masyarakat hingga saat ini. Hal tersebut harus mendapatkan apresiasi yang tinggi dan tidak dapat diabaikan. Dan ini daftar pustaka yang saya gunakan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, Indri Rahmadianti. Salajengna bari disambung ku Anissa Ambarnis. Mangga Anissa, waktosna sami 5 dugi ka 10 menit ngawitan ti ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan mengenai suatu materi dengan mengangkat judul Menyingkap Tabir Gerakan Padri terhadap Purifikasi Islam di Sumatera Barat. Nah, pokok pembahasan saya kali ini ialah makna purifikasi agama Islam dalam gerakan Padri, proses berlangsungnya purifikasi Islam yang digencarkan oleh kaum Padri, dan upaya kaum Padri dalam mengusir Belanda di Sumatera Barat. Nah, metode yang saya gunakan ialah penelitian kepustakaan, di mana saya mengkaji berbagai literatur seperti jurnal, buku, catatan, dan referensi yang berhubungan dengan topik yang saya bahas. Nah, sumber yang saya gunakan itu bersifat sekunder. Masuk ke pembahasan, gerakan Puritanisme merupakan gerakan pembersihan atau pemurnian ajaran Islam yang telah mendapatkan pengaruh oleh ajaran dari luar Islam. Nah, tujuan dari gerakan Padri ialah untuk memperbaiki dan meluruskan masyarakat Minangkabau untuk dapat kembali berpedoman kepada Al-Quran dan hadis. Nah, menurut literatur, penggagas dari gerakan Padri ini ialah Haji Sumanik, Haji Piobang, dan Haji Miskin, di mana mereka berkenalan dengan kaum Wahabi di Mekah ketika menunaikan ibadah haji. Kemudian, gerakan Padri ini dikembangkan oleh Harimau Nan Salapan. Harimau Nan Salapan ini terdiri atas 8 kaum ulama yang masing-masing memiliki basis pertahanan di berbagai daerah di Sumatera Barat. Gerakan Wahabi itu erat kaitannya dengan praktik keagamaan yang konservatif, puritan, serta keras, seperti pemberantasan tahayul, syirik, bid'ah, dan khurafat. Lalu dilihat dari ruang lingkup sosiologis, sikap keagamaan yang puritan ini menjadi suatu sistem keyakinan atau belief system. Nah, belief system ini berkembang menjadi true believers, di mana kelompok Puritan ini memiliki keyakinan agama yang cenderung fanatik dan buta. Nah, Puritanisme yang terjadi di Sumatera Barat ini memiliki corak strategi yang nir kekerasan dan kekerasan, tergantung situasi kondisi yang dihadapi. Proses berlangsungnya gerakan purifikasi oleh kaum Padri. Nah, beragam corak yang telah disampaikan sebelumnya dicontohkan seperti Tuanku Nan Tuo yang menghendaki nir kekerasan di wilayah yang ia kuasai, sedangkan Tuanku Nan Renceh memperbolehkan kekerasan sebagai jihad dalam hal mewujudkan purifikasi Islam. Nah, gerakan Padri itu melahirkan pertentangan bahkan peperangan antara kaum adat dengan kaum Padri, di mana kaum adat ini merupakan orang-orang yang masih berpegang teguh pada adat istiadat mereka, yang sejatinya adat istiadat tersebut telah terkontaminasi dengan budaya setempat yang sangat bertentangan dengan ajaran Islam. Nah, gerakan Padri berlangsung selama 28 tahun, yakni berawal dari 1809 hingga 1837. Jika digolongkan, itu gerakan Padri terdapat 3 babak. Babak pertama, itu kaum Padri memfokuskan pada pemurnian agama Islam terhadap masyarakat Minangkabau. Strategi yang digunakan oleh kaum Padri itu ialah dakwah salaf, di mana kaum Padri ini melakukan pendekatan dengan menyentuh hati rakyat. Materi dakwah yang diangkat ialah akidah, tasawuf, dan kebudayaan. Nah, di mana untuk mengembangkan kebudayaan ini, kaum Padri ini melakukan pengembangan di surau atau masjid. Nah, di sana terdapat praktik pidato, pantun, syair, silat, dan lain sebagainya. Nah, dalam babak pertama ini terjadi pertempuran di tanah datar, tepatnya di Kerajaan Pagaruyung. Di sana merupakan pusat Raja Minangkabau. Saat terjadi perundingan antara masyarakat Minangkabau dengan antara kaum adat dengan kaum Padri, itu terjadi pembunuhan
terjadi pembunuhan yang dilakukan oleh kaum Padri terhadap keluarga Minangkabau. Nah, babak kedua terjadi gerakan melawan pemerintah Belanda. Disinilah awalnya, karena kaum adat melakukan perjanjian dengan Belanda untuk dapat membantu melawan kaum Padri. Nah, dalam posisi yang rumit seperti ini, kaum Padri itu berjuang dengan motif segitiga, di mana untuk meluruskan agama Islam dalam kalangan adat dan juga mampu untuk melawan Belanda dengan strategi yang modern serta tipu muslihatnya. Nah, babak ketiga Perang Padri itu adanya persatuan antara kaum adat dengan kaum Padri, di mana latar belakangnya karena Belanda ini mengkhianati perjanjian antara kaum adat dengan Belanda, dan juga adanya pendekatan yang dilakukan oleh kaum Padri terhadap kaum adat. Nah, menurut Sartono Kartodirjo, gerakan Padri ini selain berhasil dalam melakukan purifikasi agama Islam, juga berhasil melakukan gerakan mobilisasi untuk mengusir penjajah. Nah, kesimpulannya, Puritanisme agama Islam secara umum memiliki tujuan mengembalikan arah dan pandangan masyarakat ke jalan yang lurus, beracuan pada kitab Allah dan sunnah Nabi. Begitulah niat dari kaum Padri ini untuk meluruskan kaum adat kembali kepada syariat Islam dan menjauhi larangan-larangan agama. Tetapi usaha kaum Padri ini tidak mulus, melainkan terdapat peperangan, bahkan terjadi 3 babak peperangan. Campur tangan Belanda memainkan perannya sehingga membuat kegaduhan serta memperkeruh suasana. Corak perjuangan kaum Padri ini ialah kekerasan dan kekerasan tergantung kondisi yang dihadapi. Oleh karena itu, adanya Perang Padri harus mendapat apresiasi yang tinggi dan tidak dapat diabaikan karena di dalamnya tengah memperjuangkan agama Islam sekaligus pertahanan Nusantara. Ini daftar pustaka yang saya gunakan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Anissa, salajengna urang baris ngupingkeun presentasi ti Fikri Al-Ghifari. Fikri sami waktosna 5 dugika 10 menit, mangga ngawitan ti ayeuna. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Fikri Al-Ghifari dengan NIM 1903558 akan memaparkan mengenai Pangeran Diponegoro dan perlawanannya terhadap kolonialisme Belanda dalam Perang Jawa atau Java Oorlog pada tahun 1825 sampai 1830. Adapun pokok bahasan yang akan saya bahas di sini, yang pertama yaitu biografi Pangeran Diponegoro, kemudian sebab-sebab perlawanan Diponegoro terhadap Belanda, kemudian ada Perang Jawa, dan pembahasan terakhir yaitu akhir dari Perang Jawa. Adapun metode yang saya gunakan di sini adalah studi kepustakaan. Studi kepustakaan sendiri merupakan metode atau teknik dalam pengumpulan data dengan melakukan penelaahan terhadap buku, literatur, catatan, serta berbagai laporan yang berkaitan dengan masalah yang akan dipecahkan. Pembahasan pertama yaitu mengenai biografi Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro merupakan putra sulung dari Hamengkubuwono III dan Raden Ayu Mangkarawati. Nah, Pangeran Diponegoro ini saat kecil diberi nama Raden Mas Mustahar yang kemudian menjadi Bendoro Raden Mas Ontowiryo. Dan nama Diponegoro sendiri dipakai saat usia dewasa, terutama pada saat berlangsungnya Perang Jawa pada tahun 1825 sampai 1830. Nah, Pangeran Diponegoro ini lahir di Keraton Yogyakarta pada tanggal 11 November 1785, tepatnya menjelang terbit matahari pada hari Jumat Wage 7 Muharram 1200 Hijriah. Dalam urutan waktu Jawa ini, waktu dan tanggal kelahirannya dianggap petuah dalam hitungan primbon Jawa atau ramalan akan menjadi orang yang berpengaruh pada orang lain dan bahkan tutur katanya atau bahasa yang dikeluarkannya akan bermakna. Sekilas mengenai karakter Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro ini tampak seperti ningrat atau seperti seorang bangsawan pada umumnya. Akan tetapi di sisi lain ia merupakan seorang yang penuh percaya diri, dia dianugerahkan bakat keahlian atau memiliki kepintaran. Nah, berbeda dengan kebiasaan para bangsawan muda di Yogyakarta, Pangeran Diponegoro ini jarang sekali muncul di istana. Ia hanya hadir ke istana yaitu pada saat acara grebek, yaitu perayaan Islam yang diselenggarakan 2 kali dalam setahun. Nah, Pangeran Diponegoro ini banyak menghabiskan waktunya untuk mempelajari agama serta menyepi dan berziarah ke tempat-tempat keramat dan suci yang berhubungan dengan dinasti Mataram. Adapun sebab-sebab perlawanan Diponegoro terhadap Belanda. Nah, seseorang yang melakukan perlawanan terhadap sesuatu pasti ada penyebab yang melandasi perlawanan tersebut. Begitu pula dengan perjuangan Pangeran Diponegoro. Yang pertama itu sebabnya yaitu
Belanda terlalu ikut campur dalam masalah kesultanan yang membuat wilayah Kesultanan Mataram menjadi semakin sempit dan para raja sebagai penguasa pribumi mulai kehilangan kedaulatannya. Yang kedua yaitu kehidupan rakyat yang semakin menderita karena berbagai macam pajak. Yang ketiga, sebagian dari bangsawan merasa kecewa dan menentang karena Belanda tidak mau mengikuti peraturan adat istiadat dari keraton. Yang keempat, timbulnya rasa kecewaan di kalangan para ulama karena masuknya budaya barat yang tidak sesuai dengan ajaran Islam. Yang kelima itu kekuasaan para pangeran dan bangsawan, administrasi pribumi dikurangi dengan berbagai kebijakan yang tidak menguntungkan. Dan yang terakhir itu Belanda memasang patok tanah melalui pekarangan milik Pangeran Diponegoro tanpa izin. Dari sebab-sebab ini jelas memperlihatkan bahwa dengan adanya pengaruh kolonial Belanda pada saat itu membuat terjadinya kemerosotan kekuasaan kerajaan sebagai penetrasi dari politik kolonial Belanda. Selain itu, adanya pengaruh kolonial Belanda ini membuat terjadinya kemunduran dalam kehidupan ekonomi bagi seluruh lapisan masyarakat sebagai akibat dari adanya peningkatan ekstraksi ekonomis yang dibawa oleh penetrasi sistem ekonomis kapitalis Barat. Kemudian Perang Jawa. Perang Jawa ini pada awalnya terjadi karena terdapat pergolakan yang sulut dengan peristiwa bentrokan antara pengikut Diponegoro dengan pasukan keraton di bawah Patih Danudirjo. Sehubungan dengan pembuatan jalan menuju Tegarjo yang mana dekat dengan tempat kediaman Diponegoro pada sekitar 2 Mei 1825. Bentrokan tersebut kemudian segera meluas meningkatkan ketegangan dan situasi konflik dan mencapai puncaknya pada tanggal 20 Juli 1825 dengan berkobarnya peperangan melawan Belanda oleh Diponegoro di Tegarijo. Pertempuran ini kemudian meluas secara cepat ke berbagai wilayah Yogyakarta dan Surakarta serta daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur. Mengutip menurut Peter Carey dalam bukunya yang berjudul Asal-usul Perang Jawa, Pemberontakan Sepoy dan Lukisan Raden Saleh, Perang Jawa sendiri merupakan suatu garis pemisah dalam sejarah Pulau Jawa dan bahkan seluruh Indonesia. Untuk pertama kalinya, pemerintah kolonial menghadapi usaha pemberontakan sosial yang mencakup suatu bagian besar di Pulau Jawa. Hampir 200.000 orang Jawa tewas dalam peperangan ini dan seperempat dari luas tanah di pulau tersebut mengalami kerusakan yang hebat. Selain itu, pihak Belanda juga mendapatkan penderitaan sebagai akibat dari peperangan, yaitu 8.000 orang pasukan Eropa serta 7.000 orang pasukan Indonesia terbunuh, serta Belanda menghabiskan dana sekitar 20 juta gulden untuk membiayai seluruh pengeluaran dalam Perang Jawa ini. Jadi pada dasarnya antara kedua belah pihak juga mengalami kerugian material maupun non-material. Akan tetapi menurut sumber lain, yaitu dari buku Indonesia dalam Arus Sejarah, terdapat perbedaan yang sangat signifikan mengenai data dan korban dalam perang ini. Tercatat bahwa 15.000 prajurit Eropa dan pribumi tewas, sedangkan di pihak Diponegoro sendiri yaitu 500.000 dan mengenai biaya peperangan mencapai 25 juta gulden. Adapun akhir dari Perang Jawa, peperangan ini berakhir ketika Pangeran Diponegoro terkecoh dalam meja perundingan di Magelang pada bulan Mei 1830 karena perundingan yang direncanakan pihak Belanda hanyalah dipakai sebagai perangkap untuk menangkapnya. Kemudian ia pun ditangkap dan dibuang ke Manado dan kemudian dipindahkan ke Makassar sampai akhir hayatnya yaitu 8 Januari 1855. Kesimpulannya, sekalipun Perang Jawa ini relatif berlangsung singkat, yaitu berkisar hanya 5 tahun dari 1825 sampai 1830, akan tetapi memiliki makna yang luas. Secara politik, perang ini merupakan bentuk dari manifestasi dari sikap penentangan dari kekuatan lokal terhadap kekuasaan Barat yang datang dari luar yang bersifat raksasa dan lebih maju. Yang mana akibat dari adanya kehadiran kekuasaan Barat pada umumnya telah terbukti membawa proses disintegrasi bagi kekuasaan politik, sosial, dan kultural masyarakat di lingkungan kerajaan Jawa. Karena itu, perang Jawa ini pada dasarnya pencerminan reaksi terhadap kekuasaan luar yang bersifat destruktif dan disintegratif. Sehingga hal tersebut, Pangeran Diponegoro pada umumnya sadar akan ancaman bahaya destruktif ini yang datang dari kekuasaan kolonial Belanda. Karena itu, gerakan perlawanannya bercorak sebagai gerakan protes yang dijiwai dengan semangat anti kolonial. Di sisi lain, peperangan ini juga mengabarkan suatu reaksi terhadap golongan penguasa keraton yang tidak memiliki tanggung jawab sosial dan bertindak sewenang-wenang. Maka dari itu, peperangan Diponegoro juga bersifat anti birokrat dan anti keraton. Adapun daftar pustaka yang saya gunakan dapat dilihat di sini. Baik, terima kasih. Mangga hatur nuhun, salajengna anu pamungkas
orang sami-sami kupingkeun presentasi ti Wahyu M. Ramdhani. Mangga Wahyu waktosna sami 5 dugi ka 10 menit ngabitan ti ayeuna. Mohon hatur nuhun Pak, anu tos masihan waktu ke abdi kangge presentasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing mitra sadaya tepang di salam sekuring Wahyu Muhammad Ramdhani. Nah, dalam kesempatan kali ini saya ingin mempresentasikan materi yang telah saya rancang sebelumnya, yaitu mengenai perlawanan masyarakat Jawa Tengah dan Jawa Timur terhadap kolonialisme pada tahun 1820 hingga 1850. Nah, adapun topik pembahasannya yaitu mengenai kondisi sebelum Perang Jawa, faktor-faktor terjadinya Perang Jawa, peristiwa Perang Jawa, dampak Perang Jawa, kerjasama Pakubuwana VI dengan Pangeran Diponegoro, dan siasat Pakubuwana VI melawan Belanda. Adapun metode penelitian yang saya gunakan adalah yaitu analisis kepustakaan, di mana saya pertama kali melakukannya itu dengan mengumpulkan sumber-sumber, lalu saya melakukan inventaris sumber tersebut, lalu saya melakukan analisis dan memilih materi apa saja yang mendukung dengan topik saya, dan selanjutnya saya melakukan interpretasi ataupun menyimpulkan dari sumber-sumber yang telah saya kumpulkan sebelumnya. Nah, selanjutnya yaitu masuk pada pembahasan yang pertama mengenai kondisi sebelum Perang Jawa. Nah, kondisi politik di Jawa selama periode 1812 sampai 1825 telah timbul ketidakpuasan dan kekisruhan di Jawa. Nah, peningkatan campur tangan Barat dalam urusan keraton sangat terasa, terutama di Keraton Jogja. Selain itu, konflik intrik dan korupsi pun semakin meluas. Nah, selanjutnya yaitu kondisi penyewaan tanah penduduk. Nah, untuk penyewaan tanah-tanah ini di Jawa Tengah oleh pengusaha Barat dan Cina untuk perkebunan tebu dan kopi semakin bertambah luas, terutama di daerah tanah lungguh milik para bangsawan karena kebutuhan keuangan. Nah, selanjutnya yaitu mengenai kondisi perekonomian penduduk. Nah, pada saat sebelum Perang Jawa meletus itu ya, nah, kondisi perekonomian itu sangat menurun. Nah, akhirnya gangguan keamanan dan pencurian dan kejahatan pun merajalela di Yogyakarta. Nah, sementara itu para bangsawan banyak kehilangan tanah-tanahnya dan pengurangan sumber kehidupan di samping banyak mendapat tekanan dari pihak Belanda. Selanjutnya mengenai kasus pemerasan dan penyelewengan. Nah, pada tahun 1816 hingga 1824 di Yogyakarta tercatat banyak terjadi kasus pemerasan dan penyelewengan yang dilakukan oleh para penarik pajak dan bea tol. Nah, termasuk orang-orang Cina. Jadi sebelum kondisi Perang Jawa ini, kondisi masyarakat Jawa udah mulai tidak stabil gitu, sehingga itu mendukung terjadinya Perang Jawa. Selanjutnya yaitu ada faktor umum terjadinya Perang Jawa. Yang pertama itu ada Belanda memecah wilayah Mataram. Kerajaan Mataram yang relatif luas di bawah kekuasaan Raja Sultan Agung Hanyokrokusumo, nah terpecah menjadi beberapa kerajaan kecil akibat dari pengaruh politik adu domba. Nah, selanjutnya ada masuk budaya Barat. Nah, masuk budaya Barat ini adalah seperti ketika para pembesar Belanda datang itu duduk sejajar dengan Sultan, terus ada kebiasaan minum minuman keras dan berjudi. Selanjutnya ada intervensi Belanda dalam kerajaan. Jadi campur tangan Belanda itu sangat terasa di keraton ataupun di kerajaan. Nah, selanjutnya ada pengurangan hak bangsawan. Nah, dalam hal ini yaitu mengurangi tradisi kesultanan dalam memberikan jaminan hidup bagi sentono dalam atau keluarga raja berupa tanah apanase, dan kepada para abdi dalam atau pegawai kerajaan berupa tanah lungguh. Nah, selanjutnya penderitaan rakyat dalam pajak. Jadi dalam sebelum terjadinya Perang Jawa ini, rakyat banyak dituntut untuk membayar pajak seperti pejongke atau pajak pindah rumah, kering aji atau pajak tanah, pengawang-awang, pajak halaman dan pekarangan, pecumpling, pajak jumlah pintu, dan lain sebagainya. Nah, selanjutnya ada dekadensi kebudayaan atau kemunduran kebudayaan. Jadi karena adanya masuknya budaya Barat dan intervensi Belanda dalam keraton, akhirnya menjadikan dekadensi suatu kebudayaan.
Nah, selanjutnya mengenai faktor khusus terjadinya Perang Jawa. Nah, seperti yang telah diulas sedikit juga tadi oleh Fikri, bahwa pemerintah Belanda melakukan provokasi dengan merencanakan pembukaan jalan yang sengaja menerjang tanah dan makam leluhur Pangeran Diponegoro. Nah, selanjutnya pembangunan jalan yang awalnya dari Jogja ke Magelang itu melewati Mutilan, tiba-tiba dibelokkan melewati pagar sebelah timur Tegalrejo. Nah, selanjutnya Patih Danuraja yang ditunjuk presiden sebagai kepala proyek itu mulai menanamkan patok-patok di atas tanah makam leluhur tanpa seizin masyarakat sekitar. Nah, selanjutnya hal itu tentunya memancing amarah Diponegoro dan warga sekitar, akhirnya mengganti patok itu dengan tombak sebagai wujud pernyataan perang. Nah, selanjutnya kepada peristiwa Perang Jawa. Nah, pada awal Perang Jawa ini, pertempuran itu bersifat terbuka dengan cara mengerahkan kayak pasukan-pasukan infanteri atau pejalan kaki, terus kavaleri, pasukan berkuda, dan artileri, pasukan bersenjata. Nah, ini bayangannya seperti perang-perang biasanya. Lalu, Belanda merubah strategi, merubah siasat dengan melakukan provokasi gitu. Jadi, memberikan mata-mata ke daerah-daerah di Jawa. Nah, selanjutnya, Pangeran Diponegoro dalam melawan Belanda menggunakan taktik perang gerilya atau perang yang berpindah-pindah. Nah, salah satunya ketika desa Tegalrejo dibakar oleh Belanda, Diponegoro dan pengikutnya pergi ke daerah Kabupaten Bantul di desa Kalisoka. Nah, karena taktik ini, Pangeran Diponegoro beserta pasukannya beberapa kali berpindah tempat, seperti ke Gua Selarong dan Dekso atau Kulon Progo. Nah, selanjutnya yaitu Pangeran Diponegoro menugaskan para pemimpin untuk memimpin jalannya perang di berbagai daerah, seperti Pangeran Adi Wibowo itu ditugaskan memimpin di Kedu dan sekitarnya. Selanjutnya ada Pangeran Abu Bakar dan Temenggung Jaya Mustafa melakukan perlawanan di daerah Luwanu gitu. Pangeran Adi Surya dan Pangeran Sumonegoro melakukan perlawanan di Kulon Progo. Nah, selanjutnya Belanda mengalami beberapa kali kekalahan. Akhirnya Belanda merubah strategi dengan menerapkan benteng stelsel atau membentuk benteng-benteng di beberapa tempat dan memberikan atau menyimpan para pasukannya di sana. Nah, selanjutnya pada awal bulan Ramadan tahun 1830, Pangeran Diponegoro diajak berunding oleh Jenderal de Kock di Keresidenan Magelang. Nah, dalam perundingan tersebut, Pangeran Diponegoro menuntut agar negara ini merdeka tanpa ada penjajahan dan berlandaskan syariat Islam. Jenderal de Kock menganggap tuntutan itu terlalu tinggi, sehingga Pangeran Diponegoro ditangkap lalu diasingkan ke Manado dan dipindahkan lagi ke Makassar. Nah, selanjutnya yaitu ada dampak perang dari Jawa. Dampak dari Perang Jawa, yaitu korban jiwa dari pihak Pangeran Diponegoro itu kurang lebih ada 200.000 orang. Karena angka ini relatif berbeda dalam beberapa sumber. Selanjutnya ada korban jiwa dari pihak Belanda itu ada kurang lebih 15.000 orang yang merupakan 8.000 orang Belanda atau orang Eropa dan 7.000 orang pribumi yang memihak pada Belanda. Nah, selanjutnya kerugian pihak Belanda itu mencapai 20 juta gulden pada masa itu. Nah, setelah saya searching dan cari, ternyata kalau misalkan dikonversi pada tahun sekarang, 20 juta gulden itu mencapai 1,6 triliun rupiah. Gitu. Bayangkan betapa besarnya kerugian Belanda pada masa itu untuk melawan Pangeran Diponegoro ini. Nah, selanjutnya dari adanya kerugian yang besar itu, akhirnya pemerintah Belanda melakukan sistem tanam paksa atau kultur stelsel. Nah, selanjutnya di sisi lain pada saat itu Surakarta ya ataupun yang sedang di bawah pemerintahan Pakubuwana VI itu yang dimulai pada 1823 terjadi campur tangan juga di keratonnya. Selanjutnya karena pada saat itu Surakarta yang seharusnya sudah berdiri sendiri karena sudah punya gelar suveren atau yang berdaulat, tapi masih ada campur tangan dari pihak Belanda. Selanjutnya juga dalam hal ini Pakubuwana memiliki kayak kenapa saya harus tetap bertanggung jawab memberikan upeti segala macam kepada pemerintah Belanda, sedangkan saya sudah merdeka, kurang lebihnya seperti itu.
kurang lebihnya seperti itu. Nah, selanjutnya Pakubuwana 6 itu memiliki strategi ganda, yaitu ketika berlangsung Perang Jawa, Pakubuwana 6 memilih untuk mendukung Pangeran Diponegoro, akan tetapi dukungan perlawanan tersebut diberikan secara diam-diam. Nah, selanjutnya salajengna hanjaka waktosna tos CF-nya jadi mangga di close screen we. Seueuting salajengna wahyu manya ya hatur nuhun. Mangga para mahasiswa urang parantos ngupingkeun 5 sawala atau nanti presentasi di para mahasiswa. Simkuring hoyong ngadugikeun secara heula umum ka sadayana nyaeta aya 3 hal anu rutina janten naon semacam tren atau napi kecenderungan yen mahasiswa teh dina nyawalakeun atau napi presentasi topik-topik judul-judul anu padahal tos dipilih ku mahasiswa nyaliranya jangan kedah nama langkung munal langkung apal naon anu baris didugikeun tapi masih keneh mahasiswa teh dina presentasi maca nya kami maca mah pembaca berita langkung sae pengunjungnya ieu mah maca jangan nunjukkeun yen para mahasiswa teh acan apal sagemblengna naon-naon anu baris didugikeun. Anu kadua nalika ngajelaskeun masih perspektifna naonnya orang hitam putih. Janten ieu hade, ieu awon, ieu jahat, ieu pahlawan, janten cobi urang mah da calon sejarawan ngangge analisis anu netral bae. Anu ngajelaskeun sebab akibat kalayan objektif, kalayan rasional eta tos cekap salurusna mah. Teu kedah urang ngawonkeun Walanda, ngawonkeun Inggris, ngawonkeun saha bae eta mah urusan lepat atau napi dosa atau napi naon eta mah bias ke bagian Gusti Allah wae. Jadi orang mah sejarawan udah analisis sebab akibat kalayan rasional, kalayan logis wae. Supados orang biasa naon memahami naon margina tokoh sejarah boh Diponegoro, boh Patimura, boh Nu sanesna anjeunna gaduh sikep sareng pamandegan sareng tindakan sapertos kitu. Sareng naon konsekuensina eta bae teu kedah urang naon ngalepatkeun nu sanes. Naon margina urang kawon margi politik adu domba aduh eta mah sederhana pisan sareng henteu luyu sareng kenyataan ke urang analisis kiranya. Janten upami urang gagal nuduh ke pihak musuh anjeunna licik, anjeunna adu domba, janten urang mah analisis anu logis sareng rasional bae non margina boh Patimura, boh Diponegoro, boh Nu sanes-sanesna akhirna mah perlawananna tiasa diatasi ku pihak Walanda. Janten urang diajar sejarah kan kangge supados urang tiasa naon nyandak ibroh atau nanti pelajaran naon anu naon janten kelemahan orang tiasa diatasi janten entong teras-teraskan ngawonkeun batur sabari urang teh teu tiasa diajar tina sejarah. Katiluna nalika ngajelaskeun masih teu acan aya informasi data perspektif anu enggal. Teu acan aya bentena sareng studi-studi anu tos aya malihan teu aya bentena sareng buku teks sejarah di sekolah menengah di SMA contohna. Janten ieu penting pami saderek calon sejarawan nalika urang masihan perspektif, masihan kajian teh kapan urang dumasar kana sumber-sumber pustaka sanes kedah gaduh urang teh pamadegan
kalebet oge perspektif anu enggal entong sami bae sareng studi-studi anu tos aya. Memang aya sababaraha tadi sapertos anu pamungkasnya wahyu saya tah. Yen 20 juta gulden teh upami di etang-etang ayeuna mah 1,6 triliun eta saya masihan informasi enggal. Tapi nu sanesna mah lebeng we masihan data teh data gitu. Teh aya tafsir kalebet eta aya korban di Walanda sakieu, di Diponegoro sakieu. Teu aya pamadegan, teu aya tafsir. Ari numutkeun saderek sabaraha janten orang mah salaku calon sejarawan kedah gaduh tafsir upami orang mendakan dua data anu benten gitu nya. Janten eta kum heula. Ayeuna naon-naon anu dirugikeun secara lisan bade di komentaran oge sewang-sewangan sateacan engke abdi ngomentaran PPT-na nya naon anu tos diserat ku saderek sadayana. Kahiji ti aprijal nya Aprijal nyaeta margi wawasana kirang disangkana Mr. Cornelius nami jalmi segala namanya. Ya, Jansen ngalih ke Mr. Cornelius disangkana meureun nyumput di bumina Mr. Cornelius. Mr. Cornelius nami tempat ayeuna mah Jatinegara. Upami Buitenjog eta nami tempat ayeuna mah Bogor. Janten kedah gaduh wawasan sejarahnya entong nyebatkeun nami disangkina nami jalmi padahal eta teh nami tempat ya. Nya kitu oge teu dijelaskeun non margina Jansen. Jagentosna Daendels nya Jansen teh eta sumerah serah bongkokan dituntang. Apung minggon ira minggon sateaceuna abdi tos ngadugikeun ya pami saderek masihan tafsir info baru ieu teh Jansen teh gara-gara lepat masihan parentah ka anak buahna. Anak buahnya tentara pribumi nya tong dianggap tentara Perancis anak buah Jansen teh atau napi tentara Walanda turunan Perancis kan sebenarnya tentara POC tentara Walanda ge di bangsa pribumi orang bangsa Jawa bangsa Madura bangsa Manado bangsa Ambon anu luyu sareng kahoyong Walanda anak buahnya seueur ngartosna kan bahasa Melayu wungkul ari Jansen kirang paham meureun bahasa Melayu nalika silih sanghareupan sareng tentara Inggris, Jansen masihan komando ke anak buahnya. Lari, maksud lari teh maju, maksudna mah serbu gitu. Tapi bagi komandona lari, akhirnya mah pasukan pribumina Jansen teh bener-bener lompat teh ngacir gitunya. Janten jadi analisis non margina Jansen sumerah bongkokan dituntang ke pihak Inggris. Nalika nyebatkeun metode ya prayogi kanu sanes oge nya cing upami urang ngutip hiji pendapat entong saur nu sejen oge entong saur batur oge tadi nalika nerangkeun metode numutkeun mardalis dina mardak naon teh mardakos naon itu janten urang mas calon sejarawan upami menurut Andi Swirta kedah dibaca buku Andi Swirtana entong dugika numutkeun Andi Swirta dina Erik Kamsori jadi ceunah eta mah tos mah pendidikan sejarah teh di label Departemen Percenahan kana janten hayu urang nerangkeun ceunah deui teu kanu sumber anu utama nya janten upami urang ngutip Sartono Kartodirjo kedah maca bukuna Sartono entong menurut Sartono Kartodirjo dalam Andi Swirta buah saya teh salah nafsirkeun Sartono Kartodirjo jadi janten saderek upami abdi nyalira lepat 2 kali lepatna saderek janten cing nalika ngutip sumber teh kedah maca sumber langsungna entong ceunah nya eta afrijal nya lepat oge nafsir maknya aya jelema dihukum dikerekeb ku maungnya. Aduh, kaciri itu maca buku sejarahna. Eta rampok macan teh. Eta teh lain jelema anu dianggap kriminal dikerekeb ku maung lain. Justru eta teh olahraga kumaha satria-satria Jawa ditonton ku para pengagung raja Jawa biasa naklukeun maung. Jadi naon margina
Raffles ngalarang eta olahraga hebat. Ayeuna meureun berburu nya janten maung ditaklukkeun ku para satria Jawa ku senjata panah naon hebat eta. Lain jelema dikerekep ku maung dihukum dikerekep lain. Jadi baca gara bukuna sadaya kan teu ngangge bukuna Rafflesnya History of Jawa eta teh olahraga para kesatria, para priai Jawa kangge tiasa naklukkeun sasatuan anu naon anu buas lah gitu nya. Eta dilarang margi numutkeun Riklep sareng nu sanesna ieu teh baris bahaya kangge pihak boh Inggris, boh Walanda margi ieu teh latihan perang saleresna mah. Yang hareupan sasatuan anu sapertos maung ieu janten olahraga anu baris ngalatih satria terampil di nu peperangan ngalawan sato ieu teh tiasa ngabahayakeun pamarentah Walanda paling kumaha gitu dilarang. Janten sanes Raja Jawa ngahukum rakyatna di sina dikerekep ku maung eta kejem eta mah teu maca sadarekonya lepat rampok maca teh sanes kitu maksudna nya eta teh hiji olahraga kangge ngalawan maung hiji keterampilan militer anu engke baris dihapuskeun ku pihak penjajah boh Inggris boh Walanda. Oge teu dijelaskeun naon margina prianger stelsel di priangan ya. Naon kopi wajib kedah ieu kopi tetap diamalkeun ku pamarentah Inggris. Sakuma kusim kuring tos dijelaskeun di priangan mah teu aya hiji kerajaan, teu aya hiji kesultanan, janten pamarentah boh Inggris, boh Walanda langsung marentah teh ti gubernur jenderal, ka residen, asisten residen langsung ka bupati miwarang. Jadi tong aya gaduh anggapan sami sareng sanes seolah-olah Walanda tetapi Inggris teh langsung marentah ka rakyat Indonesia moal diwaro atuh. Saha eta mah jelema bule wawanian marentah saya cek rakyat teh. Anu marentahna mah anu meresna mah langsung bupati jeung pejabat-pejabat pribumi nu sanesna dipiwarang ku Walanda tingawitan gubernur jenderal, residen, asisten residen dugi ke controller anu ngawas naon eta bupati nya eta lagi pejabat pribumi sanesna. Eta anu kedah dipahami nya upami di daerah kesultanan mah memang masih merdeka, boh di Yogyakarta, boh di Surakarta, boh di kerajaan-kerajaan sanes, Walanda nganempatkeun residen selaku duta besar. Oge ngan masih nasihat residen teh. Tangtos nalika residen masih nasihat anu kedah luyu nasihatna sareng kahoyong Walanda. Utamina nalika aya suksesi pemerintahan, nalika putra mahkota bade ngaganti sultan, bade ngaganti raja, tangtos residen hoyong supados putra mahkota anu luyu sareng kahoyong Walanda. Tah kedana mah masalah di Ponorogo oge di dieu dianalisisna. Sanes ujug-ujug di Ponorogo teh ngalawan Walanda naonan. Da Walanda mah teu ngajajah Jogja, teu ngajajah Surakarta langsung. Kalau betah di Ponorogo hoyong merdeka ti saha dan teu dijajah ku Walanda. Walanda mah nempatkeun duta besar, nempatkeun residen, tangtos margi sultan-sultan eta seueur nambut artos ka Walanda, Walanda oge tangtos hoyong raja-raja Jogja tenapi Surakarta teh kedah luyu sareng kepentingan politik ekonomi Walanda. Eta anu teu dianalisis seolah-olah boh Patimura, boh di Ponorogo, boh nu sanesna langsung ngelawan Walanda. Seueurna mah ngalawan bangsa sorangan, ngalawan pribumi, ngalawan pejabat-pejabat keraton anu leuwih nurut ka nasihat-nasihat Walanda tibatan ka kahoyong di Ponorogo nyalira. Janten analisisna urang mah anu logis anu rasional bae nya teu kedah teras-terasan ngalepatkeun Walanda engke isin salerosna mah anu lepat teh urang sorangan gitu.
gara-gara konflik internal di antara bangsa orang hayu nyalahkeun batur. Cek batur naon maneh pasia sorangan nyalahkeun saya cenah. Hari saya mah di penta bantuan sok selesaikeun ieu keur pacogregan dibantu anu luyu sareng kepentingan Walanda eta anu kedah dianalisisnya ku urang salaku calon sejarawan. Janten sistem pemerintahan Inggris ataupun Walanda teh leres indirect rule. Margi indirect rule, margi teu langsung, janten orang kedah memahami yen anu marentah langsung rahayat mah lain Walanda lain Inggris, tapi bupati sareng reng-renganana dugi ka camat, dugi ka lurah. Upami kerajaan ya panginten sultan, engke aya panggagung-panggagungna dugi ka bupati. Walanda menempatkan di kesultanan di kerajaan menempatkan residen penasihat sultan. Tangtos masih nasihatna kedah luyu sareng kahoyong Walanda ieu anu ngajantenkeun masalah salerosna di antara kerajaan-kerajaan di urang di Indonesia. Eta ti aprijal engke PPT-na oge baris di komentarannya. Teras Indri naon gitu ya masih maca nya nerangkeunana janten kaciri ti acan menguasai materi atau napi tajuk anu dipilih ya. Kekawasaan perubahan kekawasaan ti Inggris ka Walanda dugi ka engke aya masalah Patimura nya itu dianalisis. Padahal salosna saderek tos ngajelaskeun nya oge maca yen Inggris mah langkung nguntungkeun pihak Patimura, Walanda kira nguntungkeun janten ieu mah logis we. Saha bae penguasa anu nguntungkeun mah baris didukung ku elit-elit politik, ku rakyatna anu teu nguntungkeun mah baris dilawan. Nalika Republik urang merdeka 45 seueur raja anu ngadukung, anu teu ngadukung oge, anu ngadukung saperto Sultan Yogyakarta meureun Republik ieu teh baris nguntungkeun, anu teu ngadukung saperto Raja Solo, raja-raja nu sanesna meureun Republik teh mah desu ieu mah masa depanna suram teu meyakinkeun eta wajar. Janten teu kedah urang nyalahkeun anu teu ngadukung Republik pengkhianat. Masalah dijelaskeun ya urang kalayan rasional non margina Sultan Jogja ngadukung, non margina Sultan-sultan nu sanes teu ngadukung, dijelaskeun kalayan rasional dan masing-masing gaduh pamadegan, gaduh sikap anu rasional. Nya kitu oge nalika aya perubahan pemerintahan ti Inggris ka Walanda, Patimura teu panuju ka Walanda langkung raos di jabat zaman Inggris eta anu kedah dijelaskeun supados urang tiasa memahami non margina Patimura ngalawan kekawasan Walanda. Eta teu kedah Walanda kejam, Inggris mah hade, Walanda nerapkeun politik divide et impera, eta mah ka mana-mana nya penjelasan anti rasional malihatnya. Hitam putih teuing. Janten di Maluku oge sami indirect rule. Komo di Maluku aya Kesultanan Ternate Tidore nya pasti Walanda henteu langsung naon nyang hareupan rakyat Maluku. Biasana nempatkeun residen atanapi upami eta daerah teu aya pengaruh kesultanan pasti Walanda nempatkeun residen, asisten residen, kontrol pasti aya jabatan pribumi sapertos bupati nah sangaji atanapi naon namina eta anu diparentah ku Walanda teu langsung ka masyarakat Maluku. Buah-buah anu nyang hareupan Patimura ge sanes Walanda langsung nya. Tiasa bae tentara-tentara ti Ambon ti Maluku sanesna kangge numpes Patimura. Janten istilah pemberontakannya janten nah Patimura teh ngaberontak gitu berarti Walandana leres atuh pami kitu mah. Janten urang mah entong ngangge istilah-istilah anu iyalah janten tiasa bae urang mah ieu naon hiji sikap naon protes ataupun ngalawan teu panuju ti Diponegoro ku sistem kakawasan Walanda. Non margina dijelaskeun faktor-faktorna kalayan anu logis anu rasionalnya teu kedah hitam putih penjelasanna.
kalebet oge non margina patimura kawon atau napi oge tokoh-tokoh nu sanesna kawon orang tecekap ku margi da walanda menerapkan politik divide et impera politik adu domba janten eta mah sederhana teh nya ya kan naon rada males kanu nganalisisnya. Cobi analisisna anu logis. Pasti ieu teh hiji naon peperangan sistem militer modern, mayunan sistem anu konvensional. Sistem organisasi anu modern, mayunan sistem anu masih konvensional. Sistem persenjataan modern, mayunan sistem anu masih urang upami urang analisis kitu kaharti non margina Diponegoro kawon, non margina Patimura kawon, non margina Imam Bonjol kawon. Jangan urang mah nganalisis non margina ieu teh tokoh-tokoh hebat wanian pisan ngalawan walana tapi non margina kawon. Jangan analisis sistem organisasina kumaha, sistem persenjataan kumaha, taktik strategina kumaha. Taktik strategi rasional mayunan taktik strategi ngangge naon sistem perdukunan contohnya percaya ka jimat, percaya ka isim atau kawon ku sistem berpikir rasional. Ayeuna sistem meriam, sistem senjata modern mayunan keris, golok atau kawon anu gaduh senjata golok sareng keris. Ditambah dari sistem taktik strategina langkung modern. Di pihak Walanda, pihak Inggris mah antawis perang sareng diplomasi teh eta teh hal nu biasa. Upami urang baris pikawoneun dinu perang kan kedah diplomasi, kedah berunding. Ari di urang mah dianggapna berunding teh eta teh naon cara anu taktik anu biasa. Janten nalika Diponegoro diajak berunding teh disangkana mah tenang cenah urang rek diangkat jadi sultan atau rek di aku ku Walanda salaku padahal kangge sistem pemikiran politik modern mah antawis perang sareng diplomasi itu dua hal anu tujuanna sami-sami kangge menang naon ngamenangkeun hiji perjuangan. Janten cara berpikir anu rasional sareng irasional eta anu kedahna dianalisis ya. Eta rupina kalebet oge ieu tadinya ieu perkawis sumber nalika bade naon nalika bade dihukum gantung Patimura naon ngadugikeun kata-kata terakhirna Patimura tua boleh mati yang muda bla bla eta teh numutkeun saha entong ceunah nya upami aya sumberna dugikeun sumberna saha. Nah eta teh numutkeun bukuna Lerisa atau bukuna saha entong urang mah tos disebut ku jurusan batur teh ieu mah sejarah mah jurusan percenahan, ceunah we terusnya kumargi teu jelas sumberna. Janten upami Patimura ngaluarkeun kata-kata terakhir sate acana maot sate ngantunkeun eta teh numutkeun saha sumberna ya entong ceunah entong dongeng urang mah kedah leres-leres ngutip sumber teh anu tiasa ditanggal walerkeun. Terus salajengna ti Anissa nya ieu oge saminya naon nerangkeun ngeunaan gerakan Padri teh masih teu acan analisina teu acan jelas nya. Ti dijelasin oge naon makna harimau nan salapan. Sanes berarti maungna aya salapan eta sanesnya cok cing dijelaskeun naon makna atanapi siloka harimau nan salapan. Di urang ge aya wali songo, non margina wali teh kedah salapan. Nah teu tiasa kitu 13 kan seueur wali teh sanes salapan bae, tapi non margina anu kawentar wali salapan. Di Malaysia aya negeri 9, ti Minangkabau oge eta teh konsepna. Janten eta anu kedah ditafsir supados kahartos entong ayu nyebatkeun fakta sejarah teh kitu we teh aya gaduh tafsir atanapi siloka anu sanesna nya kitu oge naon
Ente analisis yang gerakan Padri teh aya patula patila sareng gerakan Wahabi nya salerosna mah. Janten penting pisan pengaruh Wahabi di Arab, di Saudi Arabia ka Islam di Nusantara. Ngan gerakan Padri mah nyage aya pangaruh ti Wahabi, akhir nama gerakan Wahabi anu ngaluyukeun sareng kaayaan di Minang, kaayaan di Sumatera. Nya oge Wahabi teh gerakan anu naon keras pisan kana anu patriarkal lah sifatna, tapi margi masyarakat Minang mah materialnya masih tetap ngahargaan struktur masyarakat Minang anu ngutamikeun kaum wanoja tibatan kaum pamegat. Janten ente sadayana gerakan Padri teh leres-leres doktrina Wahabi aya oge unsur-unsur anu diluyukeun sareng budaya lokal. Kalebet oge sami ye nya nyebatkeun numutkeun Sartono Kartodirjo. Urang mah calon sejarawan upami ngutip hiji pendapat sanes bae ieu tokoh nate dilebetkeun di daftar pustaka, tapi teu ninggal ieu Sartono Kartodirjo di daftar rujukan Anisa teu aya. Oge Sartono Kartodirjo nganalisis gerakan Padri mah kirang tepat atuh. Sartono Kartodirjo mah ahli dinu gerakan petani Banten. Ayeuna sina nganalisis gerakan Minang teu aya patula patalina. Komo deui Sartono Kartodirjo mah sejarawan Katolik, buat teu paham ngeunaan Islam. Jadi upami urang bade ngarujuk pendapat sejarawan ngeunaan gerakan Padri atuh entong numbutkeun Sartono Kartodirjo. Geus mah teu dicantumkeun dinu daftar pustaka, hayu nganggunakeun sejarawan anu sanes pakar dinu masalah gerakan Padri. Kedan mah saderek ngutip pendapatna Taufik Abdullah. Selain orang Minang, Taufik Abdullah sejarawan hebat, disertasina ngeunaan Minangkabau oge. Atau tapi Ajumadi Ajra, orang Minang oge. Disertasina ngeunaan gerakan pembaharuan oge. Janten saderek tosma ceunah nya oge lepat. Sami upami saderek bade ngutip pendapat ngeunaan sejarah surat kabar dina wanci revolusi, misalkan numutkeun Erik Kamsori, apa Erik mah teu nalungtik ngeunaan peres revolusi, kedah numutkeun pendapat Simkuring. Janten ngagunakeun sumber oge masih teu acan terang mana sumber sejarah standar, mana anu sanes standar. Urang mah sanes numutkeun Islam kedah ngarujuk kanu pakar. Tunggulah kehancurannya kalau masalah tidak ditangani oleh pakarnya. Tak kedah nama nalika ngutip sumber oge kedah luyu atuh sareng kepakaran seseorang. Sabari teu dicantumkeun nya. Sartono Kartodirjo naon bukuna teh teu aya di daftar pustaka. Salajengna Pikri nya teu disebatkeun, teu dianalisisnya Pikri ngeunaan Diponegoro. Diponegoro lahir 1885 pami 1785 pami telepatnya. Janten nalika anjeunna ngalawan Walanda teh yuswana 40 tahun. Kedah nama dianalisis tah ieu 40 tahun teh kalebet tokoh anu masih anom atau tos sepuh. Margi nalika orang revolusi Soekarno anu yuswana 44 tahun jadi presiden dianggapnya golongan tua nya. Sareng alim piwarang gerilya, piwarang perang dah tos sepuh lah 40 tahun mah. Janten ieu oge kedana mah anu dianalisis naon margina perlawanan Diponegoro akhirnya mah tiasa ditumpas ku Walanda panginten tos sepuh anjeunna. Kedana mah analisis oge dianalisis para pembantuna Kiai Mojo sabaraha yuswana. Wawanianan perang ngalawan Walanda, ngelawan senjata taktik modernnya. Janten panginten upami Diponegoro masih yuswa 20-an tahun mah baris langkung hebat ya peperangan ngalawan Walanda teh. Janten margi yuswana tos 40-an panginten janten ditambah di strategi taktikna kantos masih ngagunakeun cara-cara konvensional alternatif tradisionalnya. Sementawis Jenderal de Kock tos berpikir rasional, modern, ngangge taktik modern, kalebet senjata modern,
Tantos ngajantenkeun perlawanan di Ponorogo tiasa ditumpes. Sistem benteng stelsel teu aya dinu emutan di naon benteng stelsel teh cenah. Meureun ieu mah sistem perang modern ditetapkeun ku Jenderal de Kock. Kalebet diplomasi rundingan kalawan musuh. Komo rundinganna diayakeun dinu numutkeun Peter Carey kan dinu sasi Ramadan eta teh. Di Ponorogo mah polos ya alhamdulillah bulan suci Ramadan urang baris diangken ku Walanda padahal mah bade ditangkep janten eta anu teu dianalisis. Terus naon deui ieu nya tah anggoan di Ponorogo kenapa dianalisis eta teh non margina di Ponorogo abad 18 raksukana sapertos agim ayeuna eta kedah dianalisis da upami di Ponorogo leres ieu mah kedana ngangge blangkon ngangge sapertos orang Jawa we tapi anjeunna ngangge jubah nunjukkeun pemimpin muslim sapertos orang Turki Sultan Abdul Hamid atanapi agim ayeuna eta kedah dianalisis ieu naon maksadna di Ponorogo ngangge raksukan sapertos kieu. Da upami ninggal sultan-sultan Jawa pangagung di Jawa mah teu sapertos di Ponorogo anggeanana. Dugi ka ayeuna sultan-sultan Jawa tetep we ngangge kupluk teh gini. Janten eta kedahna mah dianalisisnya nembe eta masian informasi na enggal ari naon dijelaskeun sapertos biasa komo sabari maca mah nya maca nunjukkeun yen Pikri rupina mah kirang paham oge ngabahas ngeunaan topik ieu nya. Nah, tadi untung dibantuan ku anu pamungkasnya aya data 25 juta gulden teu disebatkeun sabaraha eta teh kira-kira upami ayeuna nilena. Untung ku Wahyu tadi jelaskeun sekitar 1,6 triliun tah. Urang mah kedah gaduh tafsir atuh entong hayu we numutkeun data sakieu nya teu aya maknana eta upami teu ditafsir ku urang. Kalebet oge korban sakieu ratus ribu numutkeun nu sanes sakieu ratus ribu ari numutkeun saderek sabaraha kinten. Kedahna urang teh gaduh tafsir, gaduh pamadegan sapertos kitu supados urang teu hayu percaya bae kanu data-data anu disajikeun ku penulis-penulis anu sateu acana nya. Eta ti Fikri anu pamungkas di Wahyu nya ieu oge anu teu dijelaskeun nya janten teu acan aya informasi nu enggal kecuali tadi anu 1,6 triliun nya. Sapertos non margina di Ponorogo pangagung ti Yogyakarta geuning kersa gawe bareng sareng Raja ti Solo. Kapan antawis Jogja sareng Solo teh mumusuhan kan? Tapi ya hebat ya Pangeran Diponegoro kerjasama sareng Raja Solo Pakubono teu dianalisis. Padahal penting pisan. Oge margi panginten nya masih maca teh wahyu oge sami janten kirang paham rupina mah kana topik kana judul anu dipilih nya. Naon margina jangan entong nyalahkeun Walanda depi et impera dugi ka Kesultanan Mataram teh dipecah belah ku Walanda. Anu Mataram runtag mah sanes ku Walanda. Ku perjanjian Giyanti di antara pangagung-pangagung Mataram nyalira. Antawis Pakubono sareng Hamengkubuwono pacogregan. Pecahna oge perjanjian Giyanti mah dina zaman VOC lain zaman Walanda. Pemerintah Walanda langsung VOC makan para konglomerat Walanda itu para pengusaha Walanda sanes VOC anu mecah kerajaan Mataram pangagung-panggung Mataram nyalira sultan-sultan Mataram nyalira antawis Pakubono 3 duka 4 sareng Hamengkubuwono 1 Pangeran Sambernyowo teh atanapi saha eta teh nya Haji naon Pangeran Masaid janten urang mah kitu nya hayu urang teh pajogregan parasya nyalahkeun batur ceuk Walanda naon maneh sorangan nu parasya nyalahkeun ka saya ceuk Walanda teh jadi sing runtagna Mataram teh dugi kapecah aya Yogyakarta aya Surakarta engke Yogyakarta oge aya Paku Alaman engke di Solo oge aya Surakarta aya Mangkunegara eta teh entong
tong nyalahkeun teuing batur, salahkeun diri sorangan. Jangan urang mah kitu teh nya eta hitam putih teh cara berpikir teh dianalisis kalayan rasional kalayan logisnya. Jantan babat Gianti anu ngajantankeun Mataram Runtag, jantan 2 akhirnya jantan 4 tangtos Walanda salaku nempatkeun residen masihan nasihat anu hoyong supados Sultan-Sultan Jogja, Sultan-Sultan Solo oge luyu sareng kepentingan politik ekonomi Walanda. Eta mah di mana-mana urang ayeuna nempatkeun duta besar di negara sanes oge baris ngadukung penguasa anu nguntungkeun politik luar negeri urang nya janten eta mah universal di mana-mana ge kalebet Walanda. Janten Walanda mah di Jogja di Jakarta teu ngajajah langsung. Nempatkeun duta besar, nempatkeun residen anu tangtos nalika masihan nasihat oge kedah luyu sareng kahoyong Walanda. Eta anu ngajantenkeun Diponegoro protesnya eta oge panginten anu ngajantenkeun Pakubono sabaraha genep teu resep ka Walanda akhirnya mah kerjasama sareng Diponegoro tapi eta teu dianalisis ku Wahyu nya. Terus naon nya Wahyu nalikan rangkeun seurting nyebat selanjutnya makana saur simkuring tadi hanjakal salajengna waktosna seep nya janten margi maca teh henteu paham naon-naon anu bari dugikeun. Kalebet tadi anu pamungkas Diponegoro hoyong merdeka ti saha ada Yogyakarta Surakarta mah teu dijajah ku Walanda langsung. Benten sareng Priangan. Janten konsep merdeka hoyong bebas di Walanda teh acan aya atuh. Engke eta mah dino awal abad 20 saatosna para pemuda anu dididik diatik ku cara-cara barat modern gaduh konsep merdeka self determination di negara-negara barat nembe urang teh kedah merdeka ieu ti Walanda. Walanda teh diskriminatif teuing cara ngajajahna teu eksploitatif teuing tah nembe aya kesadaran merdeka. Ari zaman Diponegoro mah boro-boro aya hoyong merdeka sareng merdeka ti saha? Merdeka ti Sultan Jogja meureun supados gelar sultan teh dipasikeun ka Diponegoro entong ka budak anu masih ololeho. Kan eta teh masalah suksesi kesultanan di Jogja salah sama Diponegoro naon protes ka pihak keraton, pihak keratonna langkung nurut ka nasihat-nasihat Walanda dugi ka Diponegoro akhirna mah naon protes ngayakeun perlawanan sanes bae ngalawan Walanda tapi ngalawan pengagung-pengagung kesultanan di Yogyakarta. Eta anu kedahna di analisis nya. Lumayan ya rada nyangkolong kana waktos margi simkuring hoyong sobi margi saderek teh calon sejarawan janten nalika ngadamel makalah lengkep engke urang mah ngangge analisis anu logis sareng rasional be teu kedah ngalepatkeun sanes teu kedah perspektif urangna hitam putihnya. Ayeuna PPT-na urang dianalisisnya supados ieu nalika ngadamel makalah oge sae nya. Janten ti Afrizal Arif kekuasaan Inggris di Jawa. Janten ti acan jelas ieu teh naha ngabahas kekuasaan Inggris di Jawa atanapi ngabahas masalah suksesi di Keraton Yogyakarta nya Arif. Eta kedah fokus kapan judulnya kekuasaan Inggris di Jawa toh saya eta urang mah fokus ka kumaha kekuasaan Inggris di Jawa teh. Ieu mah ayo ngabahas masalah suksesi naon pergantian kesultanan di Yogyakarta janten upami aya masalah eta fokusna tetep ka kumaha kebijakan Inggris atau kekuasaan Inggris di Jawa eta. Luyu sareng judulnya. Ente nyinggung ngeunaan Daendels-nya padahal Daendels-nya diutus ku Raja Walanda anu di kawasan ku Prancis kangge mempertahankeun Jawa ti Inggris. Ya mah langsung ka Jansen geus. Jelas Jansen mah lepat masihan komando ka tentara pribumi janten kawon ka pihak Inggrisnya. Oge tadi teu tiasa ngabentenkeun naon maksud indirect rule nya pemerintahan langsung janten boh Perancis, boh Inggris, boh Walanda, boh POC teu aya ngajajah langsung
rakyat Indonesia indirect rule ngandugi ka controller kehendakna mah ti bupati ti eta mah langsung ku pejabat pribumi bangsa urang sorangan tangtos anjeunna naon numutkeun ka hoyong Walanda janten teu cekap sumber daya manusiana upami Inggris Walanda nempatkeun pejabatna dugi ka desa-desa dugi ka kabupaten teu cekap janten Walanda cekap dugi ka residen, asisten residen, controller bungkul. Nu sanesna mah bangsa pribumi nyalira. Jangan upami bade ngalepatkeun Belanda kejam antong ngalepatkeun Walanda wungkul pejabat pribumi urang sorangan anu kejam saleres namanya. Nah kersa naon nurut ka Walanda gitu. Perkawis zaman Rafflesnya ieu naon Bengkulu dituker sareng Malaka oge ngadegna Singapura teu dibahasnya. Padahal Raffles teh rada kuciwa, rada ambek ku gara-gara naon Sumatera, Jawa sareng wilayah sanesna diserahkeun ka Walanda. Akhirna mah numputkeun Raffles kangge nyaingi Jakarta atanapi Batavia kapungkur mah urang adegkeun kota Singapura. Bengkuluna dituker sareng Malaka anu kangtos dijajah ku Walanda. Pami saderek angkat ke Singapura masih aya keneh jalan Bengkulen. Jalan Bengkulu nya nunjukkeun Raffles memang kataji pisan ku Sumatera, kataji pisan ku Jawa dugi ka anjeunna nyerat The History of Jawa nya. Anu ku saha ieu teh nu ku Afrizal Arif dirujuknya buku nare Raffles ngeunaan The History of Jawa padahal tos diterjemahkeun ka bahasa Indonesia sejarah Jawa kedana mah diangge atuh janten sumber rujukan tong disebatkeun wungkulnya janten sumberna 7 memang tos cekap tapi tetap masih kirang minimal kedah 10 nya sareng pilarian deui sumber-sumber anu relevan sejarah anu standar kalebet artikel-artikel ilmiah dina jurnal ngeunaan ka kawasan Inggris di Jawa. Sobi makalahna kedah langkung saya tibatan presentasinya. Anu kadua ti Indri Rahmadianti, perlawanan Patimura terhadap kolonialisme Belanda 1817-nya. Kami tadi tos disebatkeun nya janten analisis ngeunaan sebab-sebab perlawanan sareng akibatna masih hitam putih keneh muji-muji Inggris nya ngagogoreng Walanda nanaonan urang mah teu aya patula patalina nya janten Patimura ngalawan Walanda tapi nganuhunkeun ka Inggris eta mah nanaon urang mah analisisnya non margina Patimura gaduh sikap gaduh pamadegan gaduh tindakan sapertos kitu ka Walanda janten eta anu kedah dianalisis. Oge kedah aya naon bentena atuh kasus Patimura ieu sareng studi-studi anu sateacana. Atanapi sareng panalungtikan anu tos aya ngeunaan ieu tokoh Patimura. Upami teu aya bentena mah kirang maknana nya gitu. Ieu rupina aya patula patelna sareng sumbernya upami opat keneh mah masih kirang komo ditambah di cara nuliskeun sumber di nurita pustaka teh kacau balau nya teh acan ngartos rupina mah Indri kumaha upami nulis judul buku kumaha upami ngagunakeun sumber tinu skripsi tinu jurnal kan upami buku mah judul buku anu kedah dicetak miring upami skripsi tesis disertasi sanes judulna anu dicetak miring margi teh acan diterbitkeun janten buku janten skripsi sarjana tidak diterbitkan, tesis magister tidak diterbitkan, disertasi doktor tidak diterbitkan. Eta anu tidak dicetak miring. Artikel dina jurnal, nami jurnalna anu dicetak miring, tong artikelna. Janten cara nuliskeun sumber oge masih teu acan pahamnya. Pialaran oge mangga buku-buku standarnya ngeunaan Patimura, ngeunaan sejarah Maluku, ngeunaan
pangin Kesultanan Ternate Tidore nya di Maluku tinu buku-buku atau napi tinu artikel-artikel anu sanesna supados sumberna ulah ngan opat wungkul. Salajengna ti Anissa Ambarnis menyingkap tabir gerakan Padri terhadap purifikasi Islam di Sumatera Barat. Ta Anissa, iya mah sanes judul orang sejarah ya mahnya. Menyingkap tabir gerakan Padri iraha ya teh. Oh, Padri kamari 2000 hiji. Jantan kedah jelas orang sejarah mah iraha ya teh. Bagi gerakan Padri teh seueur sanes di Sumatera Barat di Nusanes ge aya. Kalayan waktosna benten-benten. Orang sejarah mah kedah ngangge tahun, kedah ngangge periode. Upami henteu mah eta mah naon sanes judul sejarahnya. Oke, nalika presentasi eta gambar-gambarnya teh gambar-gambar anu didugikeun teu luyu sareng topik pembahasannya. Ayo gambar guru, gambar barudak, naon teh aya gambar padri, teh aya gambar Imam Bonjol, teh aya gambar harimau nan salapan, jangan teu luyu sareng topik pembahasannya. Nalika ngabahas nganalisis perspektifna sosiologis teuing kirang aya unsur sejarahna. Dugi ka ngecap Padri teh golongan ekstrim. Eta mah memang orang sosiologi, orang ilmu sosial mah kitu milarian generalisasi. Ari sejarah mah justru uniqueness, kedah aya unsur unikna sareng luyu sareng naon dina zamanna. Urang teu tiasa ngecap Padri itu golongan ekstrim, golongan radikal. Kedah tiasa ngajelaskeun non margina Imam Bonjol, Haji Miskin, usahana gaduh sikep pamadegan sapertos kitu. Janten urang mah eta we. Untuk kedah eta mah tindakan ekstremis, tindakan radikal. Janten eta mah orang ilmu sosial memang bade milarian generalisasi gitu, tapi kangge orang sejarah mah radikal dinu abad 18 teh hartosna hoyong ngalalempeng supados umat Islam di Minang teh luyu lah sareng Al-Qur'an sareng As-Sunnah entong teuing numutkeun adat kebiasaan eta mah kepercayaan nenek moyang kedana mah kitu ngajelaskeunana. Ditambah tadi ongkoh gerakan Padri radikal tapi dinu dakwahna dakwah salaf sareng ngangge tarekat asa aneh. Di mana tuh gerakan Wahabi toleran ke gerakan tarekat. Kalau misalnya direk naik haji atau umroh teu aya teu kenging ku askar-askar di Mekah orang teh ziarah kubur. Ka makamna bagina Nabi wae sok teu kenging eta syirik-syirik cenah. Janten tarekat tasawuf mah eta mah tuh golongan Wahabi, golongan Padri mah anti pisan. Kapan gerakan Padri mah hoyong ngalengitkeun kebiasaan adat kebiasaan anu awon anu tadi disebutkeun TBC. Taklid, bid'ah, khurafat. Hayu ieu dinu dakwahna aya gerakan salaf sareng tarekat. Salaf mah oke lah eta mah hoyong ngauwihkeun deui umat Islam teh dina zaman baginda Nabi atawa nabi sahabat Khulafaur Rasyidin. Tapi tarekat teh aya Patula Patalina sareng gerakan Padri gerakan Wahabi. Tarekat mah justru eta anu dikecam, anu di hoyong di bebener ku gerakan Padri supados luyu sareng naon Al-Qur'an dan As-Sunnah bae. Sanaos dinu akhirna mah aya kompromi sanes dugi ka ayeuna kapan di Minang adat bersandi syara bersandi kitabullah. Akhirnya mah mangga oge ngamalkeun adat kebiasaan kalebet tarekat tapi kedah numutkeun syariat. Aturan agama. Aturan agamana kedah luyu sareng kitabullah. Adat bersendikan syara bersendikan kitabullah. Eta kompromi salerosna mah tinu gerakan Padri sareng golongan Islam tradisional di Sumatera Barat. Pamungkas ngeunaan tadi Sartono Kartodijo terus dibahasnya. Janten urang upami nyutat hiji pendapat kedah dumasar kanu pakarna. Komo sabari ieu Sartono Kartodijona henteu aya di daftar pustakanya. Sumberna kirangnya upami 5 mah janten baca
cobi baca buku-buku standar ngenaan gerakan Padri ti Christine Dobin. Eta ngenaan perubahan sosial ekonomi di Sumatera Baratnya Christine Dobin disertasina saya pisah. Baca disertasinya Taufik Abdullah. Wah, sejarawan hebat ya. Langkung hebat di Sartono Kartodirjo upami ngenaan Islam di Indonesia mahnya. Baca atuh bukuna Hamka aya ngenaan gerakan Padri nya. Kalau bersejarah Islam di Minang. Bacalah Indonesia dalam arus sejarah anu editorna penyuntingna Prof Taufik Abdullah sareng Prof Abel Lapian. Ngenaan gerakan Padri, ngenaan gerakan Islam di Minangkabau. Sareng artikel-artikel ilmiah sanesna dina jurnalnya. Pados makalahna langkung lengkap untuk dumasar karena naon sumber-sumber anu kirang. Anu kaopat ti Fikri Al-Ghifari, perang di Pangeran Diponegoro dan perlawanan terhadap kolonialisme Belanda dalam Perang Jawa, Jawa Orloh 1825-1830. Sami nyage saderek ngagunakeun sumber nanti Peter Kare kinten-kinten naon bentena makalah saderek engke sareng analisisna Peter Kare. Kedah upami nu makalah nu sae mah kedah aya bentena atanapi nambi informasi ti studina Peter Kare. Upami ngan numutkeun pendapat Peter Kare wungkul mah eta berarti ngan ngaringkes wungkul pendapatna Peter Kare nya teu aya hal baru, teu aya data baru. Saya upami makalah saderek engke cing numutkeun Peter Kare mah kieu tapi aya data nu enggal panginten ti sumber sanes kangge nambihan informasi ti studina Peter Kare eta saya ya. Tapi upami teu aya bentena mah nya eta mah berarti ngan ngaring kesungkul atanapi ngan numutkeun Peter Kare wungkul. Kalau tadi ngeunaan korban perang numutkeun Peter Kare sakieu numutkeun Indonesia dalam arus sejarah atanapi numutkeun SNI sakieu saderek teu gaduh pamadegan ari numutkeun saderek sabara panginten tinu sumber anu sanesna nya tah kedah nama urang teh gaduh analisis ngeunaan korban ya. Kalebet oge nya perang Jawa nya tadi tos didugikeun ieu teh Diponegoro teh sanes wungkul ngalawan Walanda ngalawan Pangagung Yogyakarta nya lira margi anjeunna teh kalebet putra mahkota nu berhak janten sultan. Tapi ku Hamengkubuwono katilu hayu diserahkeun ka budak putra mahkota anu masih ololeho keneh. Nalika putra mahkota anu masih anom maot oge diserahkeun ka nu sanes. Janten Diponegoro rumaos kedah mah ieu teh hak sultan teh kangge anjeunna salaku putra sulung. Tapi di langkahan janten langkung nurut ke nasihat-nasihat Presiden Walanda tibatan ke tradisi keraton nyalira iya anu ngajantenkeun Diponegoro ambek sareng akhirnya mah ngalawan sanes wungkul ngalawan Walanda ngalawan oge panggagung-panggagung di Yogyakarta. Janten eta anu kedah dianalisisnya ku saderek. Rujukanna tos lengkap salah tapi tetap kedah ditambihan ku sumber-sumber anu standar anu relevan. Janten sapertos buku Nariklep tiasa dianggenya sanes bae sejarah Indonesia modern babat Giyanti kangge tiasa memahami naon margina Yogyakarta pisah tinu Surakarta, naon margina Kerajaan Mataram ti Sultan Agung runtag janten opat ayeuna aya Kasultanan Yogyakarta, Paku Alaman, aya Kasunanan Surakarta, aya Mangkunegaran. Eta kedah ngangge bukuna Riklep atanapi buku-buku nu sanesna. Darsiti Suratman ngeunaan kehidupan di keraton mana Jogja atanapi Surakarta eta diangge saya nanya. Tangtos kalebet oge artikel-artikel dina jurnal. Kangge ngalengkepan makalah saderek supados rujukan anu tos sae ieu langkung lengkap di langkung munal deui supados aya bentena aya informasi enggal aya data enggal nalika ngabahas ieu ngeunaan Pangeran Diponegoro. Itu numutkeun Peter Kare wungkul. Pamungkas ti Wahyu Ramdhani perlawanan masyarakat Jawa Tengah dan Jawa Timur terhadap kolonialisme. Rupiah mah judulna teh kira ngagambarkeun naon-naon anu dibahasnya. Ari ngabahasna Diponegoro sareng Pakubuwono genep, ari judulna hayu masyarakat Jawa Tengah, masyarakat Jawa Timur, naon.
Orang mah studi sejarah, sana studi sosiologi, sana studi ilmu politiknya, jantan orang mah langkung hade ngabahas tokoh we. Ayeuna masyarakat Jawa Tengah saha? Masyarakat Jawa Tengah teh masyarakat Jawa Timur da can aya istilah Jawa Tengah Jawa Timur abad 18 mah istilah provinsi Jawa Barat, Jawa Tengah, produk abad 20. 1820-an sampai di aya istilah Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat teh janten saderek historis sellers namanya. Henteu luyu antawis judul sareng naon anu dipedar. Ari mendarna hoyong ngabahas Pangeran Diponegoro sareng Pakubono genep. Ari judulna hayu masyarakat Jawa Tengah, Jawa Timur. Cek Jawa Barat teh ari saya naon teu disebut padahal pengaruh Diponegoro ya aya di Garut di Jawa Barat. Seueur naon pengikut-pengikut Diponegoro anu akhirna mah aya sumebar di Priangan kalebet di Garut. Janten saderek judulna kira ngagambarkeun naon anu dipedar dinu eta. Cing dinu makalahna upami bade ngabahas Diponegoro sareng Pakubono kedah luyu we. Entong ieu judul historis ya margi istilah masyarakat Jawa Tengah sareng Jawa Timur teh acan aya dinu abad 18 nya. Kapan Walanda we nyebatna ge di Jawa Orloh, perang Jawa. Teu aya istilah perang Jawa Tengah, perang Jawa Timur nya. Janten Walanda we nyebatna perang Jawa. Nunjukkeun yen istilah Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur teh acan aya dinu abad 18 nya. Nya kitu oge tadinya hayu nyalahkeun teh kabeh ka Walanda we Depide et Impera adu domba. Orang Melayu mah saya nyebatkeun Depide et Impera teh divide and rule. Politik pecah dan perintah. Kata ada orang menahan Divide et Impera diterjemahkan adu domba. Jadi anggap bangsa Indonesia seperti domba kersa diadu gitu. Anu saya mah politik memecah dan memerintah. Nah, itu bahasa Melayu langkung kena. Tibatan orang sok terjemahkeun politik adu domba. Nah, bangsa orang siga domba gitu kersa diadu-adu. Janten urang mah kedah dijelaskeun kalayan logis rasional bae. Non margina Walanda biasa ngamalkeun politik divide teh ngabagi-bagi and impera menguasai. Janten margi bangsa urang sorangan teu akur sok parasya sok pacogregan atuh Walanda oge baris mihak ka kanu nguntungkeun anjeunna. Janten nalika aya pacogregan ngeunaan putra mahkota di Kesultanan Yogyakarta, tangtos Walanda moal mihak ka Diponegoro, mihak ka putra mahkota anu masih ololeho anu gampil dipangaruhan ku Walanda. Janten untuk sadayana orang ngalepatkeun Walanda. Janten malihan sok aya pendapat kieu bangsa Indonesia bersatu teh kedah nganuhunkeun ka Walanda. Margi urang tiasa ngahiji kieu teh margi aya Walanda. Aya salaku musuh bersama malihan wilayah Republik Indonesia urang ayeuna kan eta warisan ti Walanda. Upami teh aya Walanda mah meureun wilayah urang teh duka nya Kesultanan Yogyakarta ngan sakitu, Raja Bali ngan sakitu, Kesultanan Sumatera Timur ngan sakitu, Pajajaran Jawa Barat ngan sakitu, moal aya negara Republik Indonesia anu ngahiji sapertos ayeuna. Janten urang dinu hal ieu mah justru entong nyalahkeun Walanda, kedah nganuhunkeun ka Walanda margi tos ngabentuk wilayah Indonesia sareng masyarakatna bersatu. Tah eta. Janten naon analisisna urang mah anu logis sareng rasional bae nalika ngajelaskeun nalika nganalisis fakta-fakta sejarah. Kalebet oge sebab-sebab perang Diponegoro dugi ka kawona dianalisis kalayan logis sareng rasional bae nya. Teu kedah ngalepatkeun pihak anu sanesna. 10 sumberna tos cekap tapi kirang relevan. Janten cobi upami Diponegoro mah tadi Petre Kare kedah dibaca, kedah diangge nya. Ngeunaan Diponegoro baca oge buku Nari Klep, ngeunaan tadi Perjanjian Giyanti, ngeunaan sejarah Yogyakarta, Surakarta, janten wahyu tos 10 sumberna tapi kirang relevan ngabahas ngeunaan Diponegoro sareng Pakubono genepna masih sumber-sumber anu sanes kedah nama baca sumber-sumber sejarah anu standar anu relevan upami Diponegoro panginten baca Peter Kare, baca oge sumber-sumber anu sanesna kalebet
sejarah Kesultanan Yogyakarta sareng Surakarta Riklep pakar nya ngeunaan sejarah Jawa. Anjeunna disertasina ngeunaan Babad Giyanti sareng runtagna ka kawasan Mataram janten 2 Yogyakarta sareng Surakarta. Oge anjeunna ngeunaan sejarah Jawa. Nalika zaman VOC atanapi nalika zaman Kesultanan Yogyakarta sareng Surakarta. Kalebet tangto sejarah Indonesia moderna saya pisan upami kusadarek dirujuk. Kalebet oge nalika nulis sami nya teu acan paham lebih mah janten aya skripsi, judul skripsi dicetak miring. Kapan skripsi mah teu acan diterbitkeun, kedahna skripsi sarjana belum diterbitkan, nah eta nu dicetak miring. Naon Taufik Abdullah DKK, naon DKK teh nya Taufik Abdullah mah upami DKK mah naon DKK teh upami saderek ngagunakeun petunjuk pedoman penulisan di UPI, sareng UPI oge ngagunakeun sistem APA, American Psychology Association, kadana mah teu aya istilah DKK, kedah et al. Naon et al teh upami penulisna langkung ti 3 jalmi. 4 jalmi, 5 jalmi, 10 jalmi, eta nembe Taufik Abdullah et al. Ieu mah Taufik Abdullah na ge nganduaan, Taufik Abdullah sareng Abel Lapian, serat teh duanana. Anjeunna ge sanes penulis tapi editor IDAS Indonesia dalam Arus Sejarah. Jangan kedahna Taufik Abdullah dan Abel Lapian dalam kurung ed editornya nembe judulna janten nyerat sumber rujukan ge ieu sanes kangge Wahyu Unggulnya nu sanesna coba baris janten kriteria penilaian oge nah saderek teh paham teu cara nyutat, cara ngutip, cara nyeratkeun daftar pustaka. Rupina eta anu tiasa di komentaran kusim kuring ieu teh saleresna komentar-komentar ti sim kuring sanes bae ditujukeun ka 5 presenter mahasiswa dinten ayeuna tapi cobi kangge mahasiswa-mahasiswa anu baris presentasi dina minggon payun supados naon-naon anu dugikeun teh ieu teh kedah diperhatoskeun. Margi urang mah calon sejarawan, janten nalika nganalisis teh anu objektif anu netralnya teu kedah urang mah ngangge perspektif ngangge analisis anu hitam putih anu sok ngalepatkeun batur ngalepatkeun tokoh-tokoh sejarah ge jalmi gaduh pamadegan gaduh sikap gaduh pemikiran gaduh tindakan anu rasional anu tiasa dianalisis ku urang daur margina anjeunna sikapna kitu tindakanna kitu tekeng orang nyebut si Raffles dasar jahat bla bla eta mah keun lah urusan nu kitu mah sanes urusan sejarawan eta mah nya keun eta mah urusan Gusti Allah wae engke buah-buah tokoh-tokoh anu ku urang disebut jahat teh di akhiratna mah lebet ka surga meureun jadi orang mah tekenging nuduh-nuduh tokoh sejarah dianalisis we non margina Riklep gaduh pamadegan kitu non margina Diponegoro gaduh sikap kitu non margina Patimura tindakanna kitu eta we dianalisis supados orang paham tindakan-tindakan tokoh sejarah salaku manusia anu gaduh pamadegan dugi ka iraba ge tindakanna tiasa kitu pantes upami kitu mah pantes Patimura teu resep ka Walanda margi da kebijakan politik Walanda mah kieu janten teu kedah ngawonkeun Walanda urang mah kahartos upami kitu mah kahartos upami kitu mah Diponegoro sikepna ka Kesultanan Yogyakarta ka Walanda margi kebijakan Sultan Jogja sapertos kieu nasihat-nasihat Walanda sapertos kieu janten kalebet oge non margina Padri Patimura Diponegoro kawon mayunan Walanda urang mah dijelaskeun ku rasional ku logis rasional teu kedah ieu teh gara-gara Walanda nerapkeun politik adu domba naon saha nu ngadu domba emangna tokoh sejarah ulang teh domba kan sanes jalmi hebat oge anu gaduh pamadegan gaduh sikap gaduh pemikiran ngan rupina ieu pemikiran sikap teh masih kawon ku cara berpikir modern sistem persenjataan modern sistem organisasi modern anu diterapkeun ku sistem kolonial Walanda. Janten didinya pentingnya orang diajar sejarah teh supaya
pantas we di Ponorogo kawon, Imam Bonjol kawon, Patimura kawon, margi cara berpikirna, sistem persenjataanna, sistem organisasina masih ngangge cara-cara anu konvensional, anu tradisional, teu acan modern. Tim kuring kantos ngabahas, kantos nyinggung anu margina Cornelius Spillman, nalika dinu perang Makassar tiasa ngawonkeun pasukanna Sultan Hasanuddin. Dinu taktik strategina Spillman matos modern pisan, berdebat di antawis staf-staf tentarana kumaha taktik strategi mayunan pasukan Hasanuddin di Makassar. Wah, berdebat. Ari pasukan Sultan Hasanuddin di Makassar mah teu aya perdebatan ngabahas taktik strategi, kalaka zikir we hayu jeung nurut numutkeun hiji komando ti Sultan Hasanuddin mungkun serang, serbu. Jadi diskusikan kumaha cara nyerbu, kumaha cara nyerangna supados tiasa berjaya mayunan pasukan POC. Janten eta anu kedah di analisis kalayan logis sareng rasional supados nalika urang diajar sejarah teh seueur ilmu, seueur pelajaran, seueur ibroh, seueur makna anu tiasa dipelajari ku urang. Sareng urang tiasa memahami tokoh-tokoh sejarah, tindakan-tindakan pemikiran tokoh-tokoh sejarah kalayan logis sareng rasional ya. Dina zaman. Rupina eta tos bade 2 jamnya tabu 7 ayeuna tos bade tabu 8 tuh janten urang pungkaskeun dugi ka sakieu bae panginten saderek tadi oge tos ngadamel panginten komentar-komentar ringkes mangga didugikeun dina WhatsApp grup. Urang pungkas bae dinu perkuliahan Zoom meeting dina ayeuna insyaallah urang tepang deui minggon payun urang ngupingkeun presentasi tinu mahasiswa anu sanesna. Mangga urang pungkas sasarengan ku sami-sami ngalapadkeun alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih, Pak. Mangga sami-sami urang ngalih ke WhatsApp grup ningal komentar-komentar ringkes di para mahasiswa anu sanesna. Mangga tiasa live di Zoom meeting.